Tungtun we Jis. Tungtun Jis power. Tungtun we teu kuat mah. Ayo Gobang. Aduh. Aduh, poe kieu euy. Heeh. Kanan, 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 kanan. Sok. Semangat, semangat, semangat. Bungsu kade bungsu. Tungtun we power. Coach nyiksa, coach. Oh, jalur teh kanu kieu si coach mah. Nyiksa aduh. Bae perih heula. Heeh. Perih. Mana si coach geus ka luhur geus. Ke nungguan lah si Ajis jeung Irfan, Pak Iwan. Tungtun Jis power. Naikkan Sulaiman. Hariwang remna Pak Iwan si Ajis teh. Hariwang remna. Ya, mantap, mantap. Ayo ngacir Pak Iwan, ya bulu ngacir. Bulu ngacir awas nyorosod. Ayo Jis. Awas atlet Jabar. Wah, si bungsu euy hancur. Bubuk euy. Sok ngacir, ngacir. Aduh, bulu ngacir sama ternyata bubuk juga nih. Tumpakan atau Sulaiman. Mareuneuh moal. Sok tungtun we, tungtun we teu kuat mah. Cir. Ngacir, ngacir. Nya, ieu teh lembur naon a? Ieu Sirnagalih. Sirnagalih. Ibunnya anasnya kalabatna. Kecamatanna Ibun. Ibun. Oh nya Sirnagalih desa si Neglasari nya. Neglasari Kecamatan Ibun. Mangga tah wajib dicoba tuh. Wajib dicoba lumayan tanjakana lah. Ya salam rek kieu ngacir.